Bismillahirrohmanirrohim. al ifatuh wal atau wadi dhuhuma. Alang ari ngaraksa diri wal ari iyo eta ngaraksa diri wal atau jeng konaat wadi jeng lalawanan ifah jeng konaat. Fatu Ariifahwalkoa atau jeung konnaat eta minal akhlakil Hasanati tetap Tina sappalihna akhlak anu sa mulus wasifatil Jailati jeung pirang-pirang sifat anu indah atau wanu alus kene wamakna ifati jeung Ari makna ifah eta ayam naa yang nyegah sahal Insanu manusa nafsahu karena dirina itu Insan Muharromati tina pirang-pirang anu diharamkan Oh ya jataniba je yen e, ngajauhan itu insan makana perkara laya jemulu anu the alus itumak Minal adati nyatanatina pirang-pirarang adat hataya kuna sehingga yen bukti itu insan eta Avi vallyadi anu karsa legena layassiku yang te maling itu insanwalaayahudu je tenyokot itu insan hako ahadin kana hakiji jalma bila innin kalawan tu aya izin bin Hutiwala ydi je temmilaraan itu insan aya makhlukin kaanu mana bay makhluk biadihi kalawan lena itu insanwalaaya tubuh jeng tenulis itu insan sayaan kana hiji perkara, Layiku anutu panantes itu she bisa roihikana kamumuliaan anak insan. Wal yagusu je tenipu itu insan ahadan kehijijallma. O fil hadisi j eta tetap dina hadis Anna Rasulullah Shallallahu Alaihi Waaihi Wasallam. Marro etang ngalang kung Kangjeng nabi ala Subro tito amin kana sawwadah kadaharan. Pakadokhola mangngka ngalabat keun Kangjeng nabi ya dahhu kana panangan Kangjeng nabi. pihak dina itu subro. Panalat mangngka nga rawatt naun aso biuhu pirang-pirang remak na Kangjeng nabi balalan kana babase. fakola mangka nga dagu kangjeng nabi maza sohiba toam Maeeta naon hazaari iyo balal ya sohiba toam ya he anu ngabogaan dahunkolala itu sohib asobat ge ngenaan hukana itu toam naon asama u hujan ya Rasulullahhir Rasulullahkola ngawar kangjeng nabi Afala ajaal, hamankah tengah jadi ke anj hukana itu toam pau kotoami dinalluuruun kadaharan anu sejen Atta yaro sehingga yen bisa ningali hukana itu toam sahansu jalma-jallma Man sahjal mana gosa anunipu itu mana ke kami vaisa mangka lain ituman eta minna ti golongan kami. yakuna jing yen bukti jkudu buktijallma Afi farrijli eta anu karsa sukuna layam si nte lempang itu jalma bihak kalawan itu rijun ila maksiyain kana maksiat A ila iza ahain atawakana milaraaan hijijallma Avivalisan jeng eta anu karaktersa liana. yangtikku nte ngobrol itu jalma bikalamin kalawan obrolan la yaiku anu untuk pantes itu kalam bihika itu jalma Avi fasami takdirna ayaku nafi faami eta anu karraksa pangupingna la yzgi tengupingken itu jalma ilal masmu atikana ngupingken almuharromati anu diharam ke Afifal basori eta karaksa basorna atau apa ningali na layang dulu ningali jalma ilama karena perkara layahilu anu tu halal itu ma aulaya jumulu atau wah alus naon an ningali ilahi karena itu ma kala parantos ngadawu saha ta Allah Taala Allah Taala inna sam'a wal basoro wal fuada kullu ula ika kana humas ula sama asannya na panuping walbasor jeng paningalwalfu jingulaika eta Arisa, itu eta arisa kabeh itu Uula atauetaisa kabeh itu nukabeh karena eta bukti itu Kuun anhhuti itujallma Mas ulan eta anu ditanyakan jadi bakal ayah pertanggungjawa banaan ofil hadisi jengeta tetap dinahiija hadis a Anna rojulan sangnya nahi jilalaki itolaa eta ningali atautawa noong iturojul fibaiti rasulillahi di lebat buminah Rasulullahhi Shallallahu Alaihi wa Waaihi Wasallam Wama rasulillah sareng eta tetap sarta Rasulullahhi Shallallahu Alaihi Waalihi Wasallam Miro ari seperti sisir. Ya huku anu nyisiran kangjeng nabi bihi kalawan itu midro roksahu kana sirahna kangjeng nabi. Falama roa mangka samang-samang sani huka itu rojul sahaan nabiu kangjeng nabi sallallahu alaihi wa alihi wasalam Kola tah ngadawuh kangjeng nabi. Lau alim tu. Lau alim tu lamun mah apal kami anak kasanyana anjen tanzuru. Eta nempo atau noong anjen nikah kami tona tuhtah yakin regno jos kami bihi ku itu midikadina panemppoaanjen inna maju lah pasti na dijadi ke naon al-idnu izin eta min ajali lebasori tina arah-arah ningali profil hadis ahur yangita tetap dina hadis anu sejin man itolafi dari kaum min begonihim man sah jalandito laeta anun ningali itu siman fidari kaum min di Imah nahiji kaum bekalawan itu kaum fafa maka pe mepes kenatatawaojjos aranjin a nahu karena matana itu siman fakodaha Darot maka nyata gratis naon auhu matana itu siman Aylah kisos wa na te aya kisos eta tetapha itu a wala diatan jeng te aya diat eta p. Waya na jengjiian jeng kudu buti jalma afi fan nafsi eta anu karaksa jiwa na tawa diri na lata La was sauntejejmbaan itu jalma fiyawati dina pirang-pirangkahhaang.walaaya jalu jeng tengah jadi kejallma hamahhu kana cita-cita na jalma, Naal malazatikana ngarawat kalzatan atau kenikmatan Ballia kena balik, balik tak kudu konnaat itu si jalma minhati itu malazat Bil maujud diku anu aya Walaya takalpu jengte medih itu si jalma Almffuda kana anu wu Walaya isu jengte hirup itu si jalma, Aisyatal isropi kalawan kahirupan leluwihen Wataropi jeng mewah Walayat lubu jeng tenyuprih itu si min ahadin ti hiji jalma syai'an kena hiji perkara Kuala ngadawu saha sallallahu alaihi wa alihi wasalam latas alun nasa syai'an Latas alu ulah menta aranjen kabeh an nasa kajalma jalma Syai'an kana hiji perkara dullia Ali lengen anu diluhur khoairun eta luwih alus minalia di supla titibatan lengen anu handap. Qdaflaha nyata gebagja sahmanjal ma aslama anu Islam ituman waq na'a jeng nyukupken huka ituman saha Allahu gusti Allah bima kalawan perkarata anu gemaapain Allah huka ituman. Man sahjal mana ya stafif anu gawe kacukupan itu umaman y iffatah bakal nyukuken huka itu umaman saha Allahhu gusti Allah. Waman jng sajal mana ya stagni anu nyrihkabengaran ituman ygnitah bakal nyugihken hika ituman saha Allahu gusti Allah. Man sahjal mana asobat anu ke naka ituman naon fa koun kapan atau kauh, punya bangzala tulu empatken itu jallmaha karena itu faqohh bin nasi kajallmajallma lam tusadatahmual itutupan naon fako tuhu kabutuh na itu man wa manjeing sahjal mana angzala anempatken itu manha karena itu faqohh billlahhiika Allah payussiku maka bakal maparinan saha Allahu gustyaallahlahu piken itu man rizkin kalawan rizki ajilin anu gancang a ajilin atawa anu tegancang Hartina ditempken waal iftingta ptina sappalih na karaktersa adoi Allah ya muda arien ulah manjang ke tawamanjangken itu siman aaihikana dua pani nga na tawa dua panona itu siman, ilama karena perkara inda goirihi anu tetep ma disandingan batur minto amin nyatana tina kadaharan au syarobin atawa tina inuman au libasin atawa tina pakaian au dalika atau salian tinu kabe faidaro amang dimana mana ningali jalma ahad dan kahiji jalma ya kulu kerdahar itu ahad layak rubu ulah ngadeketan itu si jalma min huti itu ahad liwantia karena supaya mere itu ahad huka itu man Minto amihi nyatana tina kadaharanana itu si ahad wa idha sami ajing dimana-mana nguping itu si man bi walimatin karena hiji walimah layah duru tah ulah hadir itu jalma karena itu walimah idha lam dimana-mana tadi ondang itu si eman ilaiha karena itu walimah Hai layakuna supaya tebuk di Jalma atau was iman tuhfalian eta anububudaken dani an nafsi anu hina dina makruhan tur anu di pikanngewa indah Jami in nasi disandingan atau dimungguhin saka bejal ma-jalmawala Yauhula jeng yen ulah asub itu sejalma si pimadina perkara la ya'nihi anu penting itu ma ka itu si jalma itibaan karena nuturkan dikaulihi karena dawuhan kangjing nabi sallallahu alaihi wa alihi min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. min husni islamil mar'i eta tetap tina sapalih kealusan islam na hiji jalma tarkuhu ari ninggal kenana jalma ma kana perkara Layakni anu henteu penting itu mahi ka itu jalma Walayasalu falayasalu mangka ulah nanya keun jalma goirohu kasalianti itu jalma an asrorihi tina pirang-pirang rahasia na itu goir Walayujibu yujibu jeng tengah ngajawab atawa ulah ngajawab itu si jalma an sualin tina hiji pertanyaan wajah anu diharpkan ataunut dijukkan itu soal Iaihi ka itu siman faida laiya maka dimana-mana manggihan itu siman jamaatankah hijji golongan ya takal la muna anuker ngarobrol itu jamaah fi umurrinhoottindina pirang-pirang urusan anu tangtu bihim ka itu jamaah layusiku tahulah ngarejengan itu Uh, itu siman humka itu jamaah fil kalami dina ngobrolwala yastamiu je ulah ngupingken itu si Jalma atau siman lah haditshim karena carita anak-anak itu jamaah Lailayakuna supaya nte bukti itu siman fudulian eta anu fuuliuli tehhartina ngalakkuukan anu penting kauja susan atauwak mata-mata mulitikmulitik mata-mata paya krohu maka bakal mikanwaka ituman sajajallmajal sa pers ngadawu taala Allah ta'ala walatajsu kanwalasu u ula... ngintip atau mata-mata. Kh fil hadisi jengta tetap Dina hiji hadislahtajaja sasu ulah tajjasus arajin kabeh man saja mana istamaa anunyu primupingken itu siman si lah hadis kaum min karena caritaan hiji kaum waum bari ari itu kaum lahuuka itu sijallma kar rihu naeta numikawakabeh Subatah dikocorkan fiudaihidina dua celik na itu siman si naon alanuku anuku anu. rasa sul Muzabu teges na ti mah anu dicairken yaumal kia matidinapoe kiamah waminaal ifati eta tetap binasa palih na ngajaga diri A doni wahwa sarang ari itu ifah eta aham muha wahwa sarang ari itu ifah ifah anu itu muka opat eta aham muhapang penting penting na itu ifah. Ayyakuna en bukti Jalma tavi valfarji anu ngajaga parji nawal botni je ngajaga wete Anil muharromati tinana pirang-pirarang anu diharamken. Kazina sepertiken Zi wali wa je li watto ngadu beling waakli riba je ngadhahar barang riba wamal liyatim je ngahadhahar harta yatim, paratas ngadaallah ta'ala lo ta'ala inna lazina ya kulna amwalaiyaataama zulman innamayakuluna fibutuni him nawa launairo Innal lazinasannyana jalma-jallma ya kulna anu ngadalahar itu lazina Amwala yatamakana pirang-pirang harta anak yatim Zulman karena dholim, Inna yakulu naeta pasti na ngadalahar itu ladina fi butu nihim dina pirang-pirang beteng na itu lazina naronkana senaraka Wasaya selauna j bakal diaas suken itu si ladina saairron kana naraka saair. Wafil hadisi jingta tetap hiji hadis Ahhabbul afafi, Aripang dipika cinta na ngajaga diri Ilallahhi ta'ala muunggu Allah ta'ala ta avafulfarji ngajaga farji wal bakni je ngajaga weteng. Wadhai j ari anu ngajak ilal buku iikantumi bavi maksiat ilfarjidinanamksiat farji wa eta ari itu da eta an na lo ningali payal zamu mangka misi kaka anjen. naon anantafaho yen ngajaga anjen aina kakana panempo Anjen wala tadajeng ulah ngantep anjen hakana itu ain tasar silu bebas itu aen finatoridinaali ilal mustahayatil Muharromati karena pirang-pirang anu dipikahaang anu diharam ke Quran parangtas ngadasa lo ta'ala lo ta'ala kul lil mumini na yagudu min asorihim wafahu furu jahum Qu ucapken ku anjin Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lil mukmini naka pirang-pirang jalmanu iman Yaguddu kudu meremken aranjen kabeh min asorihim tina pirang-pirarang panemppo aranjen kabeh atau mukminin, Wayah faduna je ngarak kudu ngaraksa itu mukminin furu jahum kana pirang-pirang par jikna itu mukminin. Wakala seorang paras ngadasa ta'ala lo taala lamukhouni wama ya vis Yang lamu mauniinga ya tawa uni nga Allahkhoin na ayuni kanakhyanat na pirang-pirang panon, Wama jeng kana perkara tuh visuduri anu nyamarken pirang-pirang hat. Ofil hadisil Qudsi jeng eta tetapdinana hadis Al-qudesi, Ari lafad, an narotu sahmun masmumun. anururotu ariningali eta sahmun jamparing, masmumun anu diracunan, min sii mi iblisa tina jamparing na iblis. Man saja mana taroka anu meninggalkan itu siman hakkana itu nazuoh min mamin makho Fatitina sabab siunaka kami Abdal tutah bakal ngaganti kami Allahu kaituman imanan kalawan keimanan ka ya jeddu anu bakal manggihan jallma hala wattaukan amisna iman fiqbihhidina hatna itu si Jalma fil hadisin nabawi jengeta tetap Dinah hadits nabi annisa Ari aya lafad annisau annisau ari awew haba ilus syton eta pirang-pirang tali setan matarok tuh meninggalkan kami bakdi dinasaba Andaa maut kami fitnatan karena hiji fitnah aldoro anu lewih ngamada daratkan itu fitnah arijzali ka pirang-pirang lalaki yang Minan nisai tibatan pirang-pirang awewe Fantabih maka kudu eling anjen Lihadihin nasihati karena iya nasihat Wa amal jeng kudu ngamalkan anjen biha karena itu nasihat Litaslama karena supaya salamat anjen Min azabit dunia tina siksa dunia Wa azabil akhirati jeng tina siksa akhirat Wala siaman jeng terutama fi zamani dina iya zaman dia anu Pasya mashur fihidina itu zaman naon al maasi firang-pirang maksiyaat watahawana je gagamangan sahan sujal majallma biha kalawan itu maasi Q pers ngadawwu sah Nabiy Shallallahu Alaihi wa Waaihi Wasallam Layazni mualzina saha azzani anu Zi hina yaznidina nalika zina na itu sizani, Wahua bari ari itu zani mukminun eta Ja eta anu imanwalaayasriku jeung mual maling saha asariiku anu maling hinayasriku dinalikana maling itu si sarik wahwa bari ari itu Syari mukminun eta anu imanwalaayarobu jeung mual minum itu jalma alkhorokana Ararak hinayasrobu dinanalika minum Ararak itu jalma Bi punya Ye na yasrobu dinnallika minum jalmahkana itukhorwahwa bari- ari itu jalma mukminun eta anu iman.walaana jeung kesengala anakt sa Rasulullah Shallallahu Alaihi Waaihi Wasallam ala riba ka anu ngada riba wamu kila hujeng anu nga wakilan riba waka tiba hujeng anu nulis ke nana riba wasyahidaihi j dua saksi nariba. fil hadisi jeng ta tetap dina hadis mala unun man amila amala kau miut Mal unun dilaknat sahmanjallma amila anlum gawe itu siman amala kau miutkana seperti amallah kaum lalutnyaang ngaliwat. Innal konaatasanya na konnaat eta izzuun keagungan wakaroma tunjing kamuliaan warohat tunjing katenangan.

Iul Mukmin ari muliaan tawa keagungan ajal manu iman eta istina uhhu benghar na itu si mukmin anin nasi tijal majal mahartina tebutuhkabatur sanajan u temaluk sosial. wakoleh seorang parantos ngadahuh kangjeng nabi Ayyu dandayitoma uritoma eta y hibu bakal ngalennggitken itu toma al-hikmat takkana hikmah. Minkulu bilok ulama tina pirang-pirang hat na ulama. wajahjeng gas datang sarojulun hij lalaki ilan nabi karena Nabi Shallallahu Alaihi Waaihi Wasallam pakkola mangngka nga ngucap itu sirojjo karena lafad aus sini ausi mugangwasiatatkan guststi ni muga ke Abdi pola ngadahuh kangjeng nabi alaika eta tetap wajib ke Anj Bilshi Ari putus asa Matina perkara fiaidinanas anu p ma aya dina pirang-pirang lengen ajallma-jallma waa kajeng kudusian anjin Wama asatanatoma fahuanya eta al-farulah haldiru kaparan anu nyata atauwanu ayaah wakoleh seorang perantos ngadawu sah Sayyuna Ali yuka al wauni amanshita Itag kudu ngalap sugih Anjen. man tijallmashita anu ngamaksud anjen takuntah bakal bukti anjen etanalirohu babandingan nana itu siman Wahta jejeng kudu mika butuh anjen ilaman kajlma warta jeng mika butuh anjen ilaman kajjallma sita anu ngamaksud anjen takuntah bakal bukti anjen eta asi rohu tawanan nana itu siman Wahin jeng gawe alus anjen ilaman Kajlma sita anuukarap anjen takun tak bukti Anjun eta Ami rohu pimpinan nana itu man alhuru aririjjal manu merdeka eta Abdun seperti Abid Ida Tomiya dimana-mana toma itu sihur Wal Abdulblu jing Ari Abid etahurun anu merdeka itu si Abid da konia dimana-mana konaat itu si Abdun madha jeng nyatages mujisaallah ta'ala lo ta'ala ahlalinfati ke ahli ngaraksa diri bikaulihi kalawan dawuhanana Allah yasabu humul jahilu aliya amina ta'affu ya sabu bakal nyarang kahum ke kah itu faktir fakirin saha aljahilujallmajal manubodo ha Agnia uh, Kana anu benghar Minat ta'afufi tina sabab Ngajaga diri Wa asul kona'ati jingari asal kona'at Etal ikuti sodu Mejihna atawan negar tengah Negar nengah Wafil hadisi eta tetap Dina hadis Ma'ala tepakir Sahaman jalma ikata soda Anu mejehna itu siman Wafihi jeng eta tetep dina itu hadis ayat man sahajal makna punya Kota soda anu mejh na itu siman atah nyugihken huka itu siman sa gusti Allah. Waman jing sahjal manabazaro anu ngamubazir keanu boros itu siman uh, afqrotah bakal makirken huka itu siman sa gusti Allah. Wakun jingku dubuk ti anj waskon eta anu percaya bitadbirillahi kana ka pangurusan anak Allah. Mutmanal qolbi tur anu tenang hat bima kalawan perkara fikhoza inihi anu p ma ayadina pirang-pirang gudang na Allah Al Allahti anu latan fadu anutebeak itu latikola perens ngadawuallahu ta'ala Allah ta'ala wama taklah hayaj Allahuroja Waman jing sajajal mana ya takqi anu takwa itu siman Allah haka Allah, jaaltah bakal ngajakan Allah lau piken itu siman mahrojan kana tempat keluar wayar zuk je bakal ngarizkian Allahu ka itu siman min haytullah yah tasibu tinasa kira-kira ntenyangka itu siman wain toko j lamun rupek ay alaika ka anjen naon haluka tingkah anjen Fantazir Ma kudu ngadago anjun Al-farroja kana kalenlangan Min Allahi ta'ala di Allah ta'ala. Kolaparans nga daun saha Sayyiduna dunungan urang sadaya naaliyun teges na Sayyidina Ali rodhiyallahu Anhu. Wal turian nanna sailla tahammula, naba bika dahrun a Jafa kakhoilun, waunndokorizkoliauma fasbir ilaagod, nakabatuddhari ankata zulawala turiaa jeung ulah ningali ke nyaan anjun ansa kajjal majallma Illa tahammula kabakana ka kealusan ka naba nabatah ngajauhken bika kaanjun naon dahun waktu a japa atawanya peleken kaka ka anjun saha Kholilun kakasih. Wa indoko jeng lamun rupok naon rizuko naon rizukul yaum rizukul yaumi rizki poe iyo fasbir maka kudu sobar anjen ila godin nepika poe isuk asa boa boa nakabatu naon nakabatu zahri kasulitan atau masalah iyo waktu anka ti anjen eta tazula anulengit itu nakabat Wakola sarang parantos ngadawu saha atau roi mam tau roi. Uil lilan napsa bil amali aruku buha ma udi kol laula fus hatal amali. Uil uil lil Ngubaran kami anapsa karena diri bil amali kalawan harpan aruku bu anu ngarep ngarep kami ha karena itu amal. Ma udi mauudi ko kaci darrupek na alais naon al-ais suka hiruppan law lafus hatal- amal lamun mahte karena lapang na tawa lawas napangharpan wako seorang pens ngadawu sabu Firos Alhamdani Imam Abu Firos Alhamdani viewfo fi l kona atidinana ngajelas keun keutamaan qa ati Innalgina wa alni yu binpsi faida konak tuh fakulin kafi Innalgina sannya Ari ka Benghara natawa anu Benghar Huwa eta ari itugina eta al -ghoniyu. anu Benghar binpsihi kalawan diri na itu sioni eh, si sini sigina faida konak tuh makaka dimana-mana konaat kami fakul luin Mangka risa kabeh perkara kafi eta anu nyukup gen Wa seorang paras ngadaaha a horun anu sejin afadatni alkona atau Kulu Izi wayuina azzu minkoa atau afadat bismadah ke nikah kami naon alkona atau konnaat Kula izzi karena sakabeh kemuliaan atau keagungan wayugina jeung Arikabbeharaan anu mana atauwakkabbenghara naonazu anu lewii Agung itu aun mina kona ati tinimbang konaat. Pasoyiu maka nga jadi ke anjen ha kana itu konaat linapsi ka piken diri anjenrok samalin kana modal harta atau pokok an harta. Wasoir je kudu nga jadi ke anjen bahanha sabaana itu konaat atakwa kana takwa birdoatan kana jadi barang daganganana. Wa mima jeta tetap Ti sappalna perkara y Innu anu bakal nuulan itu emma ala taaf fufi karena e, ngajaga diri amatinana perkara Vdinasi Ti anu tetap ma ayadina tangan tangan atau legen lengen najallma kasbul Mali etanypri harta atau Ari Nyupri harta min turukihitinana pirang-pirang jalana itu kasab Almasru ati anu disariatken Katjarroti seperti ke dagang awi Zero ati attawa bertanitatanen awis sia ati atawa e, tukang atau gawe. Ofil hadisi jengta tetap dina hijji hadis layakhuda yakin yen reknyokot saha ahaum salah sahiji aranjin kabeh, ahbu lahu kana tali na itu ahad Semayati tului datang bakal datang tului datang itu si ahad al jabala kana hiji gunung payati maka datang itu ahad bihuzmatin kalawan mawasa bengket min hatobin nyatana tina suluh ala zuhrihi dina tonggong na itu si ahad payabi a tului ngajual itu si ahad hakana itu hatob atau huzmah Payakufu maka bakal nutupan saha Allahu Gusti Allah biha kalawan itu wajahhu wajhahu kana beungeutna itu si Ahad khairun eta teh alus lahu piken itu si Ahad min ayyas ala tinimbang yen menta-menta itu si Ahad annasa ka jalma-jalma atau bakal mere itu nasu ka itu Ahad au mana'u atawa bakal nyegah itu nasu ka itu Ahad Fidalika jingta tetap na itumazzukur nuga sicaritaken Hifun ari ayaah ngaraksa, lil karoomati kana kamumuliaan, Wal izzating kana keagungan. Wajalbun je narik-narik itu dalik lilmal lilmu’in,kana harta anunulungan itu mal ala umur di dunia, kana pirang-pirang urusan dunia, wadini je urusan agama. Wa bu'dun jeung itu zalik an adrarul batolati tina kamadaratan atawa madarat nanganggur Walfarogi jeng kakosongan waktu. Kala parantos ngadawuh saha asyairu mang syair innas syababa wal farog wal jiddah mafsadatun lil mar'i Innas syababa kangoraan Walfarogo farogo jeung waktu kosong Waljiddah je kakawasaan Mapssa datun eta jadi karuksakan lilemar ipi Kenjallma A atau ayyu musdah anu mana baik karuksakan Shawahidun waidhotun wall alam bis.